Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daramang Ibu sadayana. Alhamdulillah, salam sunnah Bu. Saya alhamdulillahnya. Alhamdulillah tiasa tepang di sarehat sadayananya. Dasasi ayeuna panginten pertemuan wajib tiap sasi pangintennya. Naon namina teh Bu ieu teh pertemuan naon? Pertemuan P2K2. Pertemuan peningkatan kemampuan keluarga. Nah, saking hari labdinya alhamdulillah masih tararang. Nah, sasi tinggal anu tadinya latihan atos di Parios anu di piwarang ditugaskeun kanggo di bumi alhamdulillah tos laleres sadayananya. Nah, sasi kamari teh naon teh urang teh dibahas teh? kamari Pemasukan dan pengeluaran. Beresnya menyusun dan mengendalikan anggaran ya Bunya. Nah, menyusun anggaran teh dimulai dari kita mengetahui rata-rata pendapatannya Bunya. Sareng pengeluaran bulanan. Nah, kumaha carana paneuteun urang teh memprioritaskan mana anu kebutuhan sareng keinginan. Jadi dari prioritas kita kena kebutuhan heula nya Bunya. Nah, terus kumaha carana urang teh kedah biasa ngatur supados pemasukan dan pengeluaran teh seimbang. Pantennya eta anu sasi kamari terus cenah pami sasi kamari teh dibahas ya Bunya. Pami anu penghasilan sasihan mah panginten ge sistem amplop. Pami anu penghasilan dintenan mah langkung raoseun nganggo buku kas harian. Alhamdulillah. Nah, ayeuna sateu acan urang kana materi nu dinten ayeuna panginten nya Bunya. Urang bermain heula nya Bunya permainanna kieu. Ayeuna anu kelipatan 2 urang eta hadieu nya majengna ka dieu ka kanan majengna. Anu kelipatan 2 sanes ku angka tapi ku embe nya Bunya dek ka dieu nya Bunya tos di stop nembe liren. Nah, anu lepat engke dihukum nya Bunya nya sok urang permainan heula pados teu jenuh Hukumanana naon Bu? hukuman Ngarit. sok kita maki dia kelipatan 2 nya Bunya jantan anu 2 4 genep 8 panginten sanes ku angka tapi ku embe hiji anu apa aja 1 2 3 kadiri 4 5 6 ya Bunya. Sok anu kelipatan 2 kumbe 1 Be. Ya. sabaraha 5 Me. nah aja Bunya dasar pados dan Bu jenuh teuingnya atau sedada Tetegang. nya pada tegang. Urang tepuk hebat heula kanggo ibu-ibu. Tepuk hebat. Nah, hebat ya sadayana. Nah, terus ayeuna urang bagi kelompoknya Bunya. Jantan 4 kelompok, ieu nya 4 kelompokeun berarti tiluan ya Bunya. Nah, teras ayeuna panginten atau caraliknya Bunya sareng kelompokna kumaha cara ibu-ibu mengatasi keuangan selama ayeuna ibu-ibu teh mengatasi keuangan kumaha biasana kekurangan uang Pamikiran tos Bu. nuhun kumaha Ini So, jawabnya nambut kami toha Bu. aduh ya nambut kami toha cenah nambut tapi menambut ka rencangan we. Oh iya. Ada kakek kabang emok nya Bunya. Bangna tarati. Nah, itu nya Bunya. Teras selama hidup ibu teu sabaraha kali ngahutang. Teu kaetan itu. Seueur. Lo seueur bakat seueur nya Bunya. Teu Seueur kaetan. kaetan. Nah, ibunya berhutang boleh saja nya Bunya, tapi kedah direncanakan dengan matang. Sareng dikelola dengan baik supados ibu-ibu teh henteu terus
tergantung karena hutang nya punya. Nah, sesi ayeuna kita akan mempelajarinya, mempelajari kanggo kumaha mengelola utang ya punya, antara lain pangitan kita mengetahui pilihan tempat-tempat kanggo meminjam di mana orang kedah nambut artosnya. Sareng teu ngarugikeun ka urang ya Bu. Terus kumaha carana kita membiasakan menabung sareng mencegah kembali berhutang pangintenna. Ieu kanggo pertemuan sasi ayeuna. Nah, ayeuna abi panginten di dia aya ieu punya stop gali lobang tutup lobang dengan pengelolaan uang yang tepat. Ibu. Ayeuna aya yel-yelnya punya pami abi nyibat uang tidak cukup, sorry ibu-ibu, ya diatur dong. Ya punya? Iya. Uang tidak cukup, Ya diatur dong. Hebat. Ya punya. Orang tepuk hebat lah kayak ibu-ibu anu hebat. Tepuk hebat. Hebat, hebat. Hebat, hebat. Hebat. Nah, ya punya. Ayeuna urang tinggal videonya punya. Ieu videona. Atos Bu ditinggal. Atos. Nah, ayeuna santos ningali video, terus selesai ningali video, masalah keuangan naon Bu nu dihadapi ku Ibu Lili teh? Si Ibu Lili teh seueur nu nagih dina video eta teh nya seueur hutang Bu. Hutangnya punya. Hutang ka sabang emok wae. Jika kita tidak rutin menabung ya punya dan tidak bisa mengendalikan pengeluaran, maka kita akan sering berhutang ya punya. Tadi teh Bu Lili kitu janten Bu Lili teh teu tiasa menabung sareng mengendalikan pengeluarannya. Nah, utang yang tidak dikelola dengan cermat bisa membawa kita ke masalah besar. Nah, harusnya ya Bu ya, kita sebelum meminjam itu dipikirkan dulu ya, direncanakan matang-matang. Bayar nanti mana? Ya, leres, betul. Bayar nanti mana? Nah, dia sebelum meminjam, ada hal-hal yang harus kita pikirkan dulu ya Bu ya. Nah, di sini untuk apakah kita meminjam? Ya Bu ya. Kanggo naon eta nambut? Nah, sebaiknya hanya untuk memenuhi kebutuhan bukan keinginan atau untuk kegiatan produktif. Jadi ibu nambut artos teh teu kengeng kanggo meser acuk. Nya hayong gaya jiga batur bade meser acuk anu musim ayeuna teu kengeng nya Bu nya. Nah, kanggo KJB. Ya jadi ibunya nambut artos teh kedah kanggo kebutuhan, misalnya kanggo dasar kebutuhan, ya usaha kebutuhan sekolahnya punya. Nah, terus anu kadua, apakah ada cara lain yang bisa dilakukan sebelum berhutang? Ya Bu. Nah, pami ada cara yang lain untuk dilakukan ya Bu ya sebelum berhutang. Nah, jika ada gunakan tabungan atau aset terlebih dahulu. Nah, misalkan ibu gaduh tabungan di banknya, ibu peryogi kanggo bayaran sekolah. Cara ibu tidak ada penghasilan anggo heula Bu. Tabungan sebelum celengannya sebelum meminjamnya. Oke kan lamun nambut mah kita teu aya kanggo mayarna kumaha nya. Ayeuna bade usaha urang kanggo modal usaha pami gaduh keneh tabungan anggo heula tabungan kene wakan nambutnya. Pami nambut engke usahana teu jalan ti mana mayarna nya punya. Pami misalkeun teh gaduh tabungan ngicang sawah kumaha Bu? Selama biasa wae daripada sawah nambut urang nya sate batur nya punya. Gitu. Nah, ayeuna berapa besar kita perlu meminjam? Nah, sabaraha tuh ageuna bade ditambut teh. Nah, sesuaikan jumlah pinjamanna dengan kemampuan kita untuk membayarnya. Nah, hitung berdasarkan jumlah pendapatan kita. Nah, ayeuna nya punya pami bade nambut teh ulah agung-agung teuing, sesuaikanlah sareng pendapatan. Ayeuna misalkan pendapatanana sasasi teh mung 1 juta, ibu bade nambut 20 juta. Agung teuing nya punya engke persasina bayaranna agung teuing kitanya kumaha teu aya kanggo
bayar. Sesuaikan sareng pendapatan. Ayeuna kamu bayar aya henteu, kamu sadidinten aya henteu nya. Ulah sadayana pendapatan kamu bayar utang. Oke, kumaha sadidintennya atuh tiasa emang gitu. Nah, terus bagaimanakah kita dapat membayar kembali pinjaman? Nah, kena diemutannya punya. Nah, sesuaikan waktu pengembalian pinjaman dengan pola pendapatan kita. Nah, pendapatan kita itu pendapatan tetap atau tidak? Musiman atau tidak? Jadi bade nambut teh, misalkan ibu penghasilanana mingguan. Teu kenging nyandak cicilan harian ya punya. Sesuaikan sareng pendapatan. Pami pendapatanna mingguan, bayaranna mingguan. Pami pendapatanna bulanan, bayaranna oge kedah nyandak anu bulanan. Nah, ayeuna pami misalkan pendapatan ibu nanti cuma 3 bulan sekali pami panen hungkul nya punya. Mungkin eta mah nambutna kedah ka mana Bu? Kedah ka perorangannya atau tiasa nambut ka bank pangitan pami disesuaikan sarang panen mah kan 3 bulan sakalinya punya. Nah, eta mah tiasa pangitan nambutna ka wargi, ka tatanggi nya punya. Gitu pangitan ke dina sesi selanjutnya dibahasnya punya, dibahas lebih mendalam. Nah, terus kemanakah kita dapat meminjam? Nah, seperti tadinya sadayana ieu berkaitan. Ayeuna urang ka mana urang teh tiasa nambut artos. Nah, bandingkan tempat-tempat meminjam yang ada, carilah tempat meminjam dengan total pengembalian yang paling murah. Nah, nambut artos teh kan tiasa ka bank, tiasa ka koperasi nya punya. Tiasa ka arisan, ka tempat arisan, tiasa ka saudaranya. Nah, ayeuna pami urang pada nambut teh teu kenging sagawayah nambut nya punya. Nambut ka dieu, nambut ka ditu, tinggal heula bunga nasa kumaha gitu pangitan bandingkeun heula total peminjaman dan mungkin pengembalianana gitu pangitannya punya. Dugi ka dieu lah aya nu ditaroskeun. Aya nu ditaroskeun teu Bu? Teu aya. Pangitan nya punya pami teu aya anu ditaroskeun. Kanggo pertemuan dinten ayeuna mah cekap dugi ka dieu pangintennya punya. Gitu. Engke panginten kanggo sasi payun urang tepang deui, sumping deui ka ieu tempat. Ibu-ibu dicandak di bukuna nya etana nu dicepeng candak panginten engke ka dieu. Terus engke di bumi dikerjakeun. Aya halaman 22 sareng 23 nya Bu. Dikerjakeun di bumi. Nah, panginten atos aya kapenda aya nya punya engke dikerjakeun di bumi candak deui engke sasi payun engke di parios nya punya urang dibuka sasarengan panginten dibahas deui sasarengan. Hatur nuhun nya punya kana kasumpinganana. Absena ka hade diisian nya punya. Nah, ka Ibu Ocoh hatur nuhun tos masihan tempatna nya punya. Misal hapunten Ibu sakieu buktosna opak hatur lumayan. Nya hapunten ieu tempatna di Balaan. Sing sarehetnya urang sadayana pados sasi payun tiasa tepang deui. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.